Rasulullah menjelaskan. Nanya ke para sahabat kan, mau nggak kalian aku tunjukkan sebuah amalan yang apabila kalian melakukannya maka dosa kalian akan dihapus, derajat akan diangkat. Jadi ada amalan-amalan yang dengan kita melakukannya itu menjadi sebab terhapusnya dosa-dosa kita. Kan selama ini mungkin kita beranggapan, dan memang anggapan itu benar, menghapus dosa itu kan dengan taubat, ya kan? Menghapus dosa itu dengan apa? Istighfar. Benar, betul. Tapi ternyata ada cara lain selain taubat dan istighfar supaya dosa kita dihapus Allah itu. Apa? Beramal soleh. Kenapa? Prinsipnya di surat ke-11, surat Hud, ayat 114, ada firman Allah yang berbunyi begini. Innal hasanati yudhibna syai'an. Sesungguhnya setiap kebaikan itu menjadi penghapus dosa. Setiap kebaikan penghapus dosa. Ibu bapak yakin ketika bapak ibu melangkah ke masjid ke tolabru ini bersamaan dengan langkah kaki kiri dosa dihapus? Yakin kan? Bapak ibu lagi ngedoa ya Allah ampuni dosa saya kan? Tapi dengan beramal soleh melangkahkan kaki datang ke masjid untuk tolabul ilmi itu penghapus dosa. Yakin bapak ibu ternyata dengan kita berwudu dosa kita berguguran. Kita tidak minta ke Allah, ya Allah ampuni dosa yang ada di mata saya, ampuni dosa yang ada di mulut saya, ampuni dosa yang dilakukan oleh tangan saya. Kita tidak ngomong begitu. Tapi kata Rasulullah SAW, barang siapa yang berwudu dan dia membasuh mukanya, maka pada saat dia membasuh muka, berjatuhanlah dosa-dosa yang dilakukan oleh anggota mukanya seiring dengan berjatuhannya air wudu itu. Ketika seorang berwudu dan mencuci tangannya, maka dosa-dosa yang ada di tangannya berjatuhan seiring dengan berjatuhannya air wudu itu. Salat 5 waktu penghapus dosa. Salat Jumat penghapus dosa. Saum Ramadan penghapus dosa. Semua amal soleh itu penghapus dosa. Nah, termasuk yang 3 yang akan disebutkan di sini. Kata mau nggak aku tunjukkan? Selain menghapus dosa juga mengangkat derajat. Sahabat menjawab, tentu ya Rasulullah. Rasul mengatakan, 1 nih, isbagul wudu alal makari, menyempurnakan wudu pada waktu-waktu yang dibenci. Menyempurnakan wudu pada waktu-waktu yang kita berat melakukannya. Dibenci ku nafsu mah, cocok ke hawa nafsu mah. Tapi syariat menganjurkan berwudu, menyempurnakan wudu di saat-saat waktu-waktu yang kita tidak sukai. Maksudnya naon dah? Oke, bahas. Nu kedua, wa kasrutul khuta ilal masajid, memperbanyak langkah kaki ke masjid. Yang kedua, memperbanyak langkah kaki ke masjid. Yang ketiga, intidor sholat ba'da sholat, menunggu sholat setelah sholat. Kata Rasulullah, ada 3 amalan yang apabila kalian melakukannya, maka dosa kalian dihapus, derajat kalian diangkat. 1, menyempurnakan wudu di waktu-waktu yang tidak kita sukai. Yang kedua, memperbanyak langkah kaki ke masjid. Yang ketiga, menunggu sholat setelah sholat. Seperti 1, 2, 3. Gampang tuh. Gampang tuh. Menyempurnakan wudu di waktu-waktu yang tidak kita inginkan, yang tidak kita sukai, gampang tuh. Matak tidak dikasih supaya dihese, apa maknanya di waktu yang tidak disukai teh? Maknanya 2 kata para ulama, yaitu pertama, bangun untuk sholat malam, berwudu untuk sholat malam. Hese kan? Makna yang kedua, berwudu sebelum kita tidur. Emang gampang gitu lah orang rek peureum wudu heula. Hese
Kamu kadang-kadang anu hareaman mah tiris teh mah. Terus mungkin atuh lamun wudu ke cenghar. Jadi irah rek sarena gitu kan. So padahal saudara dawuhan Rasulullah jelas pisan. Man tawadda qabla naumihi kama tawaddu li shalah. Barang siapa yang berwudu sebelum tidurnya seperti wudu untuk sholat, sumayatu ilallah, kemudian dia berdoa kepada Allah sebelum tidurnya, sumayakulu, kemudian dia mengucapkan asyhadu alla ilaha syahadat, baca syahadat, kemudian dia membaca ayat kursi, kemudian dia membaca 3 surat pilihan, kemudian dia membaca la ilaha illallah, mati pada saat dia tidur, mati dalam keadaan sedang berserah diri kepada Allah. Jadi lamun orang tidur ingin jadi ibadah, tak ada aturanana. Keur urang mah peureum we kudu jadi ibadah. Kumaha carana? Wudu sampai meh peureum. Ngadoa heula, baca ayat kursi heula, maca kulhu heula, maca palak binas heula, maca al-falaq heula, maca kalimat syahadat heula. Dina maotna urang keur peureum maot dina kaen keur ibadah ka Allah. Jadi ibadah nu paling gampang mah peureum sebenarnya. Tapi peureum anu make aturan tuh langsung duk sekok gitu. Malah dina riwayat Imam Bukhari mah aya tambahan. Ternyata dianjurkeun lamun urang samemeh kulem teh maca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, la ilaha illallah 1 kali jadi 100. Aya tambahan. Namun sababna lamun urang rek kulem loba dikir nu diajarkeun ku Rasul. Namun sabab lamun urang rek peureum loba doa nu kudu ku urang dibaca. Namun sababna sabab peureum teh panto maot. Jelema anu loba sare berarti pan ari kalimat anu cek Rasulullah maka cek Rasulullah sallallahu pan ka urang ngalarangnya salat apa peureum dina 2 waktu kan ya. Hiji tong peureum saenggeus salat subuh, nu kadua tong peureum saenggeus salat asar. Nah sababna mencek salat urang mah peureum saenggeus salat subuh bisi rezeki di batok aya. Padahal mah mun cek bahasa Rasul mah nalika urang peureum geus salat bakal timbul rasa malas. Rasa malas jeung lamun cekot urang bakal dicabut rezeki di payunan rezeki ku hayam, makna rezeki teh lain rezeki dalam arti duit. Tapi rezeki dalam arti awak urang bakal sehat lamun urang digerakkeun dina waktu subuh. Udara anu dihisep ku urang udara masih kene murni, matak bakal jadi rezeki anu hebat ke kesehatan urang, rezeki dalam bentuk duit. Nah make ulah sare saenggeus salat asar, cek Rasul bisi gelo. Jelema anu sare geus salat asar bakal jadi gelo, cek Rasul. Nah sababna sok kabayar. Barang urang lilir keur ngeunah-ngeunah sare dihudangkeun dina waktu asar. Dek sareupna magrib, darah teh naik kana otak. Panon jadi beureum, emosi bergenikan. Tasawufna udara terjadi perubahan tina siang mau malam terjadi penurunan. Aya pengaruh karena awak urang karena darah urang siklusnya jadi lebih cepat naik karena otak. Matak cek Rasul tong sare saenggeus asar bisi gelo. Minimal bakal jadi gede am. Matak kade bapak-bapak anu sok loba sare asar mah kitu ke panyakitna teh. Lamun teu darah tinggi seterus. Kata hati, matak lobakeun gerak. Pantes asar mah dicontohkeun ku Rasul kumaha? Perbanyak zikir ba'da asar. Ada disebut zikrul sobah wal masa, zikir pagi dan zikir petang, zikir sore. Zikir pagi teh zikir saenggeus salat subuh, zikir sore makna zikir saenggeus salat asar. Perbanyak zikir. Nu tadi nah bet aya anjuran maca subhanallah 33 sampai meh kulem dan sebagainya. Sabab kulem teh tantona maot. Jelema anu loba sare berarti deukeut gitu kana.
mata loba dikir sehingga doa lagi kan bismika Allahumma amutu ahya sabu urang tarik maut heula gitu. Kade nya. Gampang teu wudu samemeh kulem. Alah wara komo geus hitut ayeuna beres ngaji teu kedek kacai hitut teh kasih alhorea teh. Komo pas urang teh geus beres teh kacai ngambil wudu rek kulem apek teh dina TV tontonan halus laju TV heula teu karasa keluar angin deui rek wudu deui hese eta teh. Komo pengertian anu pertama tadi wudu sampurna di saat urang rek salat tahajud berat. Bapak Ibu sok ngaraoskeun teu ka nyaah Allah tipe-ting keur urang supaya urang salat tahajud. Sok karaos teu ka nyaah Allah. Bapak Ibu mungkin kieu kan urang suka doa ka Allah, ya Allah bimbing abdi jadi jelema anu bener, solehkeun abdi, jadikeun abdi golongan jalma-jalma nu bakal meunang kanikmatan. Kan gitunya di antara doa urang ka Allah teh. Tah ku Allah teh urang teh sok diberi kesempatan. Dan kadang-kadang urang teu sadar eta teh kesempatan ka nyaah Allah ke urang. Kumaha buktina tengah peuting? Kan ciri jelema nu soleh mah tahajud. Minimal lamun tahajud witir lah gitunya. Bakat punya Allah ka urang sok digugahkeun ku Allah. Jam 4 atau setengah 4 jual karaos we hayang kahampangan eta teh caranya Allah ka urang supaya urang gugah pikeun salat tahajud. Tapi urang mah lainnya ka pasar sampai ka pasar keur sok tahajud heula atuh 2 rakaat mah atawa witir. Atawa misalkeun urang keur tiba-tiba kulem di dapur gombrang eta aya panci nu ragrag da kalupa ku ucing. Lilir urang teh atuntungna mah kapaksa padahal bisa jadi eta teh cara Allah ngahudangkeun urang supaya tahajud. Tapi rata-rata urang sadar teu kadinya eta teh kanyaah ti Allah panggeuing ti Allah supaya urang tahajud. Henteu nu aya mah ka ngambek ka ucing. Berarti berang ucing ka pasea kan gitu. Nah, padahal kanyaah ti Allah. Anu kadua supaya dosa urang dihapus derajat diangkat naon Rasulullah wa kasrutul khuta ilal masajid ngalobakeun lengkah sampean ka masjid. Tapi sakedik aya perbentenan lamun urang hoyong lengkah sampean katuhu ngangkat derajat lengkah sampean kencang hapus dosa angkat nanti mesti bumi ka masjid ngagaduhan wudu. Lamun urang teu ngagaduhan wudu teu kenging manfaat anu tadi. Jadi Bapak Ibu pun lain berarti ulah ngagunakeun tempat wudu nu aya di masjid. Tempat wudu nu disiapkeun di masjid keur jalma-jalma anu mungkin keur di masjid batal sok wudu di dieu tong balik ka imam. Tapi anu urang angkat nanti bumi reka masjid usahakeun ti bumi kene tos ngagaduhan wudu. Nah sababna opat kautamaanana. Hiji kautamaanana berdasarkan hadis tadi. Lengkah sampean atuhu ngangkat hiji derajat. Lengkah sampean kenca dihapus hiji dosa. Lamun urang boga wudu ti bumi. Manfaat nu kadua sireum nu aya di handapkeun taneuh sajumlah eta sireum nu aya di handapkeun taneuh sadayana minta ampunan ka Allah keur diri urang. Sireum-sireum wae ngucapkeun ya Allah hampura jalma eta hampura jalma eta. Manfaat anu katilu naon dandaunan anu aya di sakulingeun urang dandaunan anu jumlah duka ting sabaraha miliar jumlahna salila urang angkat ti bumi menuju ke masjid can balik deui ka bumi salila eta tuluy-tuluy minta ampun ka Allah keur diri urang. Nu kaopatna naon? Manuk-manuk nu aya di luhur jeung cai jeung lauk-lauk nu aya di jero laut kabeh minta ampun ka Allah keur urang. Sadayana ciptaan Allah di alam persada ieu tuluy-tuluyan ka istighfaran diri urang ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang gaduh wudu, mata usahakeun gaduh wudu ti bumi. Bapak Ibu tadi ti bumi kade gaduh wudu teh bade ngaos. Memang hari wudu teh wajib lamun rek salat, tapi keur sajabah salat mah hukumna sunat.
Tapi walaupun sunat tong dianggap teu naon. Padi urang definisi sunat teh kitu ningannya. Dipidamel menang pahala, ditinggalkeun teu naon sanes kitu definisi sunat teh. Dipidamel menang pahala, ditinggalkeun teu boga pahala sunat. Rugi. Siga lamun urang salat, kan urang sok maca istiftah dina salat teh nya. Istiftahnya naon disebutna? Iftitah istiftah. Istiftahnya urang maca istiftah bade istiftah teh bade wajah tuh, bade Allahumma baini, bade Allahu akbar kabiro, mangga eta bebas. Kan eta disebut doa istiftah. Nalika urang ngadoa istiftah, hukum maca istiftah wajib, rukun atau sunat? Sunat. Dina salat naon? Wajib jeung sunat. Tak kadang-kadang urang mah maca istiftah teh ngan dina wajib hungkul. Aya sunat sok ditinggalkeun dianggapan bae deui mah salat sunat. Jeung istiftah hukumna sunat berarti ditinggalkeun mah teu naon. Lepat. Dina kitab Tawdihul Ahkam Muhammad Al-Basam ngajelaskeun sing saha jalma anu ninggalkeun maca istiftah dina salat sunat karena anggapan ieu mah salat sunat jeung hukum istiftah teh sunat beranggapan kitu maka anjeunna geus menyelisihi sunnah Rasul. Berat kan teh. Urang maca istiftah lamun dina wajib hungkulnya. Lamun salat sunat Allahu Akbar Fatihah blenyeng langsung kan gitu. Padahal kade rek wajib rek sunat istiftah mah kudu dibaca nya ge sunat hukumna. Tong ditinggalkeun lebar. Bisi urang kaasup karena golongan jalma anu menyelisihi sunnah Rasul. Atau cek para ulama teh makan jalma anu salat teh kabagi 3 golongan. Jalma anu salat jeung nambah kahadean. Jalma anu salat tapi nambah dosa, jalma anu salat tapi teu meunang pahala. Sok milih mana? Salat nambah pahala, nambah kahadean. Salat tapi nambah dosa, salat tapi teu meunang nanaon, milih mana? Nu ka hiji ka hoyong mah nya. Saha jalma anu salat jeung meunang pahala jeung nambah kahadean? Jalma anu salat nyampurnakeun rukun salat, wajib salat, sunat salat disampurnakeun ku manehanana. Meunang pahala tina salatna. Saha jalma anu salat tapi malah nambahan dosa? Jalma anu salat tapi ninggalkeun anu diwajibkeun ku Allah. Saha jalma anu teu meunang nanaon dina salatna? Jalma anu salat tapi ninggalkeun sunah Rasul kalayan dihaja. Kade kita. Bayi sunat ilah langsung Allahu Akbar berebet Al-Fatihah. Malah kadang-kadang punten tempat aya anu salat sunat karena alasan salat sunat Fatihah hungkul dibaca teh. Iftitah henteu, surat henteu, Fatihah hungkul saperti kitu kan nya. Allah jeung pesi nyawa lah. Aya kan kitu nya. Tah eta teh menyelisihi Rasul nu kitu teh. Ai urang salat sunat tujuanna keur naon? Puki salat sunat keur naon? Puki salat sunat teh diantawisna keur nutupan bisi dina salat wajib urang aya kakurangan-kakurangan. Keur nambal bisi aya kurangan dina wajib. Masalahna kieu lamun salat sunat urang teu bener rek bisa dipake nambal kumaha? Ya, taeta nu kadua kade. Seukeurkeun lengkah sampean ka masjid. Nu katilu lamun derajat urang hoyong diangkat, paham dosa urang hoyong dihapus, intidoru shalah ba'da shalah. Tunggu salat saatos salat. Maknana kumaha? Para ulama tafsir hadis benten pendapat. Tapi simkuring nyanak salah sahiji pendapat di pendapat anu aya eta. Nyata nunggu tinggal salat maghrib dagoan isya di masjid. Salila urang ngantosan ti maghrib ka isya, salami urang calik walaupun calik gogoleran atau ngadawang di masjid, salila urang calik di masjid padahal urang teu maca Quran, padahal urang teu dikir, calik istuning gogoleran, maka pahala seperti jalma nu keur salat.
Tunggu ti maghrib ke isya teh. Kon imah dipake zikir misalkan, dipake ngaji misalkan, dipake tadarusan misalkan, gede pahalana. Calik wae ngadaweung di masjid ngalamun ti isya, ti maghrib ka isya kieu di masjid. Dinilai pahalana siga jelema nu keur salat. Salila can wudu, apa batal wuduna gitu. Cek Rasulullah. Gampang pan ti maghrib ka isya da teu lila atuh. Sajam para ngadaweung di masjid, itikaf di masjid. Tapi pahalana salila urang calik eta derajat diangkat, dosa-dosa urang dihapus. Pahalana seperti jalma nu keur salat. Gampang ya sih? Ya, rata-rata di urang lamun salat maghrib butut balik ke imah. Padahal di imah aya naon sih? Pamajikan eta kene da can ganti. Emang aya naon di bumi? Cik aya pepatah yang mengatakan jadikan masjid itu imah utama